cium pandangan Agilis kasih. Cium pandangan Agilis kasih mangga. Ibu, abdi nedah dihapunten ka ibu. Dikawin tika kandung dugi ka ayeuna abdi seueur ngarepotkeun ka ibu. Ucah, rengkang panepolah abdi salami itang tos nasieun panah ibu. Ayeuna abdi sejadi acara ngabah hirup rumah tangga. Tapi doana sinarang abdi tidak di abdi dicari ku ibu. Dedah teh anaki anak ibu. Sana jantan di penta ibu maha pura kahidup. Ibu ngadu aku mugia hidup dina hirup rumah tangga nasib ayah dina kasih nugraha. Sing mulus rahmi berkah salam gelis bral anaki pidoa ibu walau. Atas sekap mangak tiasa dipeluk ibu Agilis kasih. Mangga gara cakat bagar ayah negara nungun ke pidoa ti ibu anu anyar. Mangga sapertos tadi dicium pandangan ibu na mangga. Ibu, iya abdi putra ibu anu anyar. Tidak men ayah abdi jadi anak ibu. Abdi nungun ke pidoa na ti ibu. Mugia abdi sing mulus rahayu berkah salam sing diparingi rezeki ditebih ke tinabangnya. Dedah teuing anaki anak ibu. Tidanget ayeuna anjeun jadi anak ibu. Ku ibu moal disasah gelis kasih. Prang anaki pidoa ibu moal kendang. Mugia anjeun sing mulus rahayu berkah. Atau sekarang, ya maka dipeluk di gelis kasat kejantan ibu na. Atau sekarang, maka dilajangku bapak. Mohon bangga bapak biasa dihilangkan pelaminan. Bapak, abdi nedah dihapunten. Ti awit kubrakna abdi ka alam dunya tangtosna seueur ngarepotkeun ka bapak. Ayeuna abdi sujang ngabah hirup rumah tangga. Abdi nedah pidoana ti bapak. Mugi abdi sing mulus rahayu berkah salam. Gelis kasih anak jimat bapak. Tong kudu dipenta hapura bapak. Bapak ikhlas. Bapak rido, hati bapak tegunuh, temaluk. Bapak ngapun enggak hidup sampai hidup minta dihampur enggak bapak. Gelis kasih anak yang jimat bapak. Bra gerami yang anaknya. Didoakan bisa ku bapak. Atas sekat, mangga dipeluk di gelis kasih pejantan bapak. Nuhunkan pidoana, nuhunkan keikhlasan anak yang jimat bapak. Ya mangga biasa ngali gelis kasih kemun ayeuna nuhunkeun pidoana tinu jantan bapak anu anyar mangga.
izin tulis kasih pandangan bapak anak menghunkan pedo anak ini cuman bapak anak. Bapak ya abdi putri bapak anu anak abdi nedah pido ati bapak abdi nuhunkan di api dicari dijaga diriksa ku bapak mugi adina rumah tangga abdi sing ayah dina kasih nukrah atas sekap banget makan dipeluk di kelas kasar menjantan bapak anu anyar nak nuhunkan pedo anak dan menjantan bapak anu. Iya atas semangat biasa kali demon. Iya atas itu acara kedua pangantan di latara di jeruk pang doa induk di cacap pang doa bapak teh mugi sih ijabah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya robbal alamin. Mangga urang lajengkeun kana acara meuleum hareupan. Sakadapnya teteh sareng anak mohon ngadeg heula. Iya, semoga gara belum eta hareupan mudah-mudahan sifat anu goreng mugi leungit. Musi tiasa alon heula. Meuleum hareupan. Tujuh sanap tuh. Iya, mangga dicelupkan kana kendi. Si teteh hatu nyepeng kendi na, leres. Cobi a dilebetkeun. A harupan ka cobi diangkat tingali baseuh teu. Baseuh kirang dalem. Kirang dalem. Apa sokot? Mangga ayeuna dipotongkeun ku sasarengan harupan na. Mohon mangga. Ambil heula harupan na ambil heula mohon. Terus dipotongkan ku sasarengan ya. Satu, dua, tiga. Boleh dibuang teh. Iya. Satu senama lemah rupat dilajengkan karena mempes kendol. Oh, tetehna jongkoknya. Ya aa dibikah lelah sepatu nama enggak. Helaknya, oh tahan helak. Apunten pandangan nak kasih teteh. Jempol nak, iya. Endok sajodoh, geus mepes tina. Musti ke ati, pecah mengesana. Satu, dua, tiga, tincak. Aduh. Agak cota, alhamdulillah mangga aina urang lajengkeun karena acara ngubah tatapak. Mangga atuh teteh diwasu sampean si anak. Atas. Ya mangga dielap-elap teteh. Yang di sepatu si A anak mangga. Iya mangga diangetin deh mohon. Iya A digugahkan atas si teteh nak cina iya dirangkul cina ini. Santus nang mbah tatapak dilajengkan karena mepesken kendi ya. Tahan helaknya teteh aa teteh ieu pada digoyang pilihnya teteh hoyong ngagoyang tanapi digoyang ayo pilih teh dua-duanya saja boleh mau di atas mau di bawah teh dua-duanya saja boleh. Iya, sok. Goyang di goyang, kendi di goyang, putar di putar.
Aduh, kumaha teh ngetamun kena peannya. Kapayun, oh deui ah sok. Ya sok nya. Tahan heueuh. Entos, da aya keneh sisa sakali deui nya. Sakali deui wayahna nya. Eta punten atuh anu ageungna cenah. Ayeuna digoyangkeun deui, digoyangkeun, tahan sok. Goyang digoyang, bendi digoyang, angkat puter. Cek-cek. Ya, atas mohon. Mangga urang ngajakeun kana upeuskeun tamiang, aya tamiang tadi. Iya, tamiang. Resep. Ditincak ku sesarangannya, mohon mangga. Teteh nang ngandeg heula puntennya sakedap mohon. Ditincak ku sesarangan, tahan, tahan heula, tahan. Satu, dua, tiga, tincak. Alhamdulillahnya, mangga atuh urang ngajakeun kana acara huang lingkung. Teteh sarang anak tiasa calik deui. Mangga nyatak hiji. Iya, mangga ibu ditempelkeun heula sangukna, ibuna ningali ka kamera. Tahan heulanya. Tahan ningali ka kamera, tahan. Satu, dua, tiga. Huap. Ah, atuh ah, cenah eta bu. Iya, sok aya ningali cenah bade masihan tuang kana janten putra anu anyar. Sapertos tadi Pak, iya. Tahan heula, Bapak ditempelkeun heula nya. Kade salah ngahuapkeun Pak nya. Tahan, tempelkeun Pak, tempel. Boleh diangkat lihat ke kamera, tahan. Satu, dua, tiga.
Cobi tingali anu kenging saweran. Cobi tingali anu kenging saweran tingali. Kumargi ayah dorpres tiasa ditukerkeun heula nya. Sok tingali cenanya. Tingali nomorna tiasa ditukerkeun kalebet. Iya. Iya, acara di tenia para tos rengse, mugia orang sadaya. Salawatna ayah dina panjalindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Abdi, Lumia Gita Silviani, mangrupikeun pamandu upacara adat Sunda, sareng tim Maya Salon Wedding Gallery, Capture by Wawan Foto, dan Purnama Production pamit undur diri. Kirang langkungna cucu kumur jembar hampura lain dipungkas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.